Kalau kakabehan. Nah, ini baru yang kita tunggu-tunggu, rocker. Halo Mang Anang. Apa kabar? Halo Teh BCL. Halo. Hayang di pohon. Halo Mang Judika. Halo Bunda Maya. Luna Maya. Bunda Maya, ceuli kamanakeun tah? Halo Akang Ari. Halo. Apa sia kabehan geus siap? Stres kan? Stres kan? Stresan siapa? Kita apa kamu? Atau stresan aing lah. Ayo kamu stres gak? Kamu punya juri kayak gini, ayo. Stres gak? Masih mau nyanyi apa mau mundur? Iya. Wih Nang, pacarna mah aing bobongkong meureun. Iya. Baiklah, inilah pegawaian saya sapopoe. Check it out. Halo gas, kompor deh sekalian. Nama saya Otong Neto. Saya berasal dari Cisoka, Tangerang, Banten. Saya seorang rocker sejati yang berbakti kepada kedua orang tua. Walaupun saya sibuk konser di luar kota, tapi saya selalu menyempatkan diri untuk membantu emas saya dalam ngakel kejo. Karena kejo bagi seorang rocker hal yang penting. Saya juga pecinta binatang. Bahkan sudah puluhan binatang yang saya tembak untuk menyatakan cinta. Tapi tak satu pun ada yang memberikan jawaban. Saya seorang blasteran. Saya berdarah Orson dan ale-ale. Saya ikut kompetisi ini daripada ludah gideg deh di imah doang kosam. Saya pasti menang. Bener kan? Apa gue bilang? Ayo, bilang sudah. Ya udah, kamu mau nyanyi apa? Cepetan nyanyi. Oke, maunya lagu dari siapa? Dari Guns N' Roses, Led Zeppelin, Black Sabbath. Dandanannya nih Guns N' Roses kalau dandanannya ya. Axl nih. Axl nih. Baik, dengekeun ya. Mapai jalan satapak, ngajujuk ka imah rangda, dasar apes jeung cilaka, malah samprok jeung mitoha. Kapok kon. Wah, kapok iki. Hujan angin dordar gelap, najan beungeut rada kasap, awak kuru doang hap-hap, akibatku tilok nyarap. Stres kan? Stres kan? Nu penting mah asal nepi, sanajan bari garati, beak seeng beak panci, demi nganjang kaneng sarwi, sugan tea moal gagal, horeng neng sarwi geus ninggal. Akibat bisulna bujal, akibat cenangna bujal. Manikeun sawan ngadengena, ngalilipik saenggeusna. Lamun nyaho endek kieu mendingan moe ranginang. Nyamaneh loba nu hajat, nyamaneh loba nu hajat. Stres kan? Stres kan? Boleh nanya nggak? Belajar dari mana awalnya? Saya dari kecil sudah rajin jojorowokan, jadi saya rasa itu bakat alami. Semua jenis lagu dari kecil sudah saya dengeken, rock, dari musik rock, pop, dangdut, jaipongan, India, bahkan Meong Hamuai pun saya tiru. Coba gimana nyanyi India mau gimana? Siapa tahu Judika kalah nih sama kamu nih. Coba Indianya. Oke. Tumpa seae maraban embe make kulit pare, embe ngagoler bae, embe namodar salah mere dahar, Akhirna teu boga embe, kucek-kucek kota he. Aduh, keren ini. Bingung. Halus banget hari ini. Tenang naon. Aing mah berharap menang ya. Anu penting mah atuh kitu be. Oke. Hore, hore, si bapak dapat lotre. Duitnya banyak kagak kehitung, berjuta-juta. Hore, hore, si bapak dapat lotre. Setiap hari berfoye-foye sambil holiday, sambil holiday. Mau beli baju, mau beli celana, pergi ke Hong Kong. Mau makan minum, mau istirahat, Singapura aja. Mau pergi mandi, mau pergi kencing, pergi ke Hawaii. Kalau sakit perut, pergi berobat London ya. Oh.